Ku kituna lengkah-lengkah nu tepat kudu diwangun pan kuring nuju eta Pak Bupati, eta pasar Lembang banjir. Drainasena lereskeun. Margi komitmen Gubernur Jawa Barat ayeuna, Jawa Barat kudu ngajangelek jadi putri anu geulis, wanoja anu sampurna, jangkung sampulur, jalana ngeplak, sisi jalana pinuh ku tatangkalan, ku kekembangan, aya tukang-tukang dagangna kedah di branding, disiapkeun, packagingna kedah dibangun, sabab naon? Lamun Jawa Barat hayang subur makmur gemah ripah repeh rapi, gampang carana. Hiji leuweungna urang riksa, lua jalanna urang riksa, saluran caina urang riksa, nu dagangna urang riksa, didik kajujuranana, diwangun brandingna. Naon sababna urang mah deukeut ka Jakarta, urang Jakarta moal lumpat ka mamana, pasti ka urang. Daripada jauh ka tempat nu sejen, pasti datangna ka urang, pasti balikna ka Lembang.